anu ngajeri pinuh kaperi. Ku tega salira megankeun cinta kagoda ku asih saliwat. Nah naon nu jadi alasan anjeun luluasa mepeskeun harepan. Sugan teh arek satia hate teu bisa dipampalerekeun teu narima sugan cinta mulia hanjata ieu buktina kuring teu bisa kumaha anjeun tega nyandikeun asih mulia sukmasuk pas jarengan kapara pendekar jogetna mangga para bingkos bos dekor aya hadir cenah sadayana hayu kalut ahli waris Pak RW luh Bapak hajat Pak RW haturan diantos di luhur Pak para bresmen cara ranting gadoli saya tega salira megankeun cinta kagoda ku asih saliwat. Naon nu jadi alasan anjeun luluasa mepeskeun harepan. Sugan teh arek satia hane tak bisa dipampalerekeun teu narima anjeun cinta nu liar hanjata ieu buktina kuring teu bisa kumaha anjeun tega gentang kagema ayo para diri cinta sagamana panyangka sugan teh arek satia